Sudin, Ibu Meha, Ayah. Bapak Yayat, Ibu Ciamis. Bapak Jaena, Kamtibmas Kuningan. Bapak Jaja, Babinsa Cipari, Ayah. Bapak Haji Eyo, Bapak Syaman, Bapak Durahim. Kang Umed, Banar Sapi Tisoreang, Ayah. Atu bos Dera Asmara ieu manco dina YouTube. Manco. Raka Siwi 17 Bandung. Laras. Bos Dera Asmara. Naon? Ismana tuh? Mekelan itu. Nuhun bos Dera, alhamdulillah. Tebih-tebih di Bandung tuh makejeng nyawer segala rupa. Yang Surabi. Nuhun bos Dera. Yang Surabi cenah. Kang Sakrim. Ayah Halimpu sesepuh atau Bapak Dalang Irwana di Haur Kuning sareng Ramana Sumping. Alhamdulillah Sumping kadieu nuhun Kang Dalang Irwana terus di Suguhan Gurame beres Alhamdulillah Bapak Uli Sukasari ayah Bapak Barnas Ciomas Ayah. Bapak Ulis mah kaimpungan wae ku barudak sareng Ibu Ulisna. Mohon kula. Omo Barnas di Ciomas. Satu Bapak Dr. Ustad Ayub Ayah. Guru Uing teteh. Nuju teu nabeuh meureun ayeuna. Kang Asep Sudrajat Ciomas Ayah. Kang Dudung Ciomas. Alhamdulillah. Hah? Kang Wahyudi MTSN Ayah. Aperdis video shooting Ayah. Neng Monik Sukamukti. Sareng Arahmat Sukamukti Ayah. Kang Ade Unara ulah hilapnya. Atuh PWG Jayu Maja Kuning Araraya. Dulu itu Mang Nana Adun Ari Balantik Agus Beben Rohan Kang Biran Lur Agung Wadodoy. Atuh Sadewa Salapan Tilu Mang Rohana Doyok FC Mang Kenat Supangkat Mang Wawan Mang Baron Pribados Bapak Repan Mang Rosat Gamelang Mang Umang Om kasadaya nanti di wiji-wijinya Bos Engkos Koswara Ayah Mang Arjuna Mak Purkon Ayah Cepaid Alhamdulillah Sekarang Kak Pajarna Salam Kak Bapak Haji Tuang Ramanya Bapak Haji Guru Peni Tidinya di Jalaksana Om Apuy Teh Yuyun Mang Samsul Titasik Ayah Hilayang Kang Yayat Syekh Abdul Piping Baraya Cisewu Ayah Dulu itu di Cisewu Garut Kadiu Bos Cece Koswara Abdul Mana Pak Ibad Opik Jengke Mang Iwan Ayah Oh, luar biasa di Cisewu Garut lagi kadariu dulu. Madu, Pak Aang Kemenag Ayah. Di ujung Maruta Ki Asem Ki Baron. Sakula warginya anu ayah dina. Bagi hati lu cena sadayana wargi-wargi Simpuri. Anu ayeuna nuju manco dina. Bagi hati lu cena wilujeng. Mudah-mudahan sadayana sararehat. Cing loba kuotana. Didoakeun Apang Bobot ke Manco. Hah? Apang Bobot. Mang Apang Bobot alhamdulillah. Masuk. Bos Agung JS. Wah, loba pisan dulur-dulur jadi leuh. Pasukan Rona, Kang. Hah? Pasukan Rona sararungkung. Pasukan Rona. Aya Kang Regi. Heeh, alhamdulillah. Atuh kasumpingan artis deuleuh alhamdulillah. Meureun deukeut ka dieu Mang Ohang. Aya ka dieu itu. Mang Ohang nonton di panggung alhamdulillah sareng garwana. Nya, Mang Ohang sareng garwana, si Nengna meuni geulis teh.
Nangohang ditungtun ku neng na jika Sinta ngegiwing karesek. Betay ke duneng ke mangohang. Tingka paksa merena. Ini gulis kirinya istri mangohang ini. Alhamdulillah. Tis pespa ayo. Mang tis pespa. Eh siya nabuh tim nikararia. Kakak dengi siya diapun. Maklum merenan pangaruh siya ngugoreng. Biasana saya mau goreng di jam 1 wayah kings datang. Dikana jam 1 ongkoh berunya. Alhamdulillah atuh ka urang dieu urang ngadoa ya. Yawit anu kagungan maksad pangersana Bapak Nar Sunandar cing kagentos anu merlipat gana karogelan dina hajatanana. Amin. Yawit anu kagungan maksad anu disepitan anu nonton anu ditonton. Wicalan sayana kum tadi wiji-wiji sadana cing ditetapkan dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oke spesial kintunan kanggo penggemar Putra Gereja Tilu raya dina YouTube dan Neng Wayang. Ya Neng Wayang si gelis campreni. Dunungan si Ikin. Ayo Bapak Dokter Asep itu Bapak dirancan. Dokter Asep mandirancan oge ayahnya. Ayo ah wiloja. Tawa. Everybody, hello non. Ngenaken nami abdi Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting dari mana? Ya? Di Gunung Keling. Aduh, ingat nanti. Oke everybody, Kang Gendang. Ya, kalau aku bilang mundur, mundur ya. Mundur ke depan, apa kemana? Mundur maka gigir jadi demam menangi. Oke, okay, I want to dance tradisional from Sundanese Jaipongan, oke? Okay? Oke. Okay. Oke, okay, please. Hey.
baik. Tingali atu wayangna jurig sate. Oh, sate. Jadi we teh kompak. Aing anu era sapi teh sia. Balik sama. Alah semangat. Umur-umuran aing ngawayang kakara di lalajoanan ku gardu listrik. Aing kamera. Aduh Gusti nu agung geu hirup jadi dalang make nyinda lajoanan ku gaduh listrik. Atuh ya lagu teh kanjangakeun kanggo listrik anu nyetrum. Sing hemat. Ya alhamdulillah tu baeuh di gaduh listrik. Kaganengan beureun nya. Beureun urang. Ya. Kabaribinan. Punten ah gaduh listrik. Ada jatah. Ayah. Ayah. Tong make salawak atuh. Wah! Ganeng jurig. Gardu listrik nuju kulem. Nuju leleson teh kenging kitu. Nuju mepene anak. Heeh. Kekeun sakedap. Lah. Nuju mepene anak. Ay anak kadu listrik naon? Bolhaun. Oh bolhaun. Ay artis apalwa. Mun bapa uninga, ibu uninga, tak iya anu ahahan teh iya teh pemain preman pensiun opat. Ya bakal ayah dina preman pensiun anu kalima. Amin. Dina preman pensiun anu kaopat ba jadi tukang buah. Dina peman pensiun anu kalima mah jadi tukang teuing jadi moal aya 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 oh meni sieun anjing teh meni sieun eueuh sieun teh dibawaan ari dina TV na mangan sasin nya garina IG unggah poe ayo ah tuntun jika polisi nu tadi gak akan naon si jurig ini sabar jeung usaha
mun bareng nampi coba. Buka pintu. Enak naon pasukan alam kewenangan aya dina papasangan geuna Pak Ang kemenang. Kitu putra. Di Karawang anu bageur lukina pinu kabagjan janten ku pangajeng diri sor kapayun Kang Krebet aya papa dokter Asep meni rancang pomasing ngalar kaonan tebihan mah bos cecek ko suara banyak reweda ayah dadang adut cijeru jeng batu nasi dihargan mun salah si lo omean jung-jung tinggi kasopanan jung-jung tinggi kasopanan hari sahanu bos engkos deui ajana bos rek ngaharagaan iwal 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 ti bangsa bangsa sorangan eta naonana cinta kana naon sajeuna kabangsaan endah kabangsaan duh ampun teuing si ganteng kalam aya ulah seni lain gawe ningkeun tapi pikeun geuranya aiki pole nyang linggo di Budi anu welas asih sae Budi kasasami adeni pohang sae Budi kasasami thank you.
ningali samung pagulingan ya sepi ting tri ya sepi ting tri pepetetan samya murak murah paling bin lan jeruk manis Banglus lampahe puni alatan saking nakara jamul duiba. Iya. Hanu ngalet ngengkeinya panalet nyemat-nyematnya tang pinang. Kajuk-juk nagara amarta. Naksan bani nyungken dewi kuntina librata. Itu jaring carita. Dan dihan dalam hiem gesan sampurun cagurang tunda dihan juang siang gesan alaun paranti nyokot ninggalkan ke bakal kasam perde kacarios di nagara amarta di kampung anu nyingkur sisi gunung katelah kampung tumaritis desa kenal kurowong panganyrekanana hiji sepuh nu parantos kasipuh ku pangaweruh kaasah ku pangabisa ka patri ku pangarti senyatane ki sabda palon lurah Semar kudapawana anu kiwari kulawarga Semar teh nuju rengating penggalih nuju sedih prihatin umargi anu tadina kula warga Semar teh estuning dipikah hormatku sadaya na ditu maritis nanging kiwari kula warga Semar teh dipikah geuleuh dipikah ngewa malahan seueur tatangga anu ngadakanak pinah ditu maritis alim saampar sarang ilurah Semar Badranaya atuh ya Semar Badranaya bingung temangi tungtung susah taya sudana mayunan situasi sapertos kieu daya sanes asalna ieu kajadian teh nyata iwati kalakuan putra naku anyeun nya eta putra anu kadua Dawala anu kiwari Dawala teh sipatna jadi robah jadi unggah adat jadi jalma teu kaopan teu payaan ngulit bawang malahan kadang-kadang sok ngamuk ditu maritis kaya anana ieu Dawala teu kapasingung Dawala ngadak-ngadak jadi jalma anu beringas atuh seueur tatangga anu karugian kulantaran Dawala sering ngamuk di ieu maritis ieu Semar Badranaya bingung kaya anana yang kulan asa dipopokan kokotor dewek kusidawala dele ucung duh nak kumaha akang neta wa ting anak kaing jadi unggah adat ayah anak duh leres, leres. Ting kunaon anak kaing jadi kia dele ucung leres wa inung ilaing memes mes cerik mes mes cerik ayah anak palingan cari nul wae eta komo balik di pasar ma dele ucung kumaha wa kadang-kadang sok getihan lamainna teh di baledo ku senaku tatangga deuleuh
dodoh teuing wae. Aya anak ka dieu mah. Tapi niat kedah kebang ku gogoda ulah ebang lekenan bari ngereya kuatkan mandang karim pacuan ulah rengara. Duh, kumaha wah. Saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung tahun. Leres wah. Sok minang ka Bandungan. Kumaha teh wah. Sanajan manusia ngalamun salapot umur kahayang patema-tema karepan teureureuh-reureuh. Leres wah. Angin kadar tinu kawasa nu bakal kasorang jeung karanapan ucu. Semohon wa. Saperti anu karanapan ku uwa kiwari. Duh, na kumaha wa? Lain aguh ku payung butut wa teh ucu. Perkawis naon wa? Tadi nama kula warga uwa teh Estuning dipika hormat. Leres kulat. Estuning jadi kula warga tuladan cenah. Da semohon atuh wa. Tapi kiwari eta teh kariwaasna ucu. Duh, na kumaha? Leungiteun. Kumaha teh wa teh? Tinggal waasna kantun ngaranna wungkul. Duh. Tibalik ayeuna maloba tatangga anu ngajauhan uwa ucu. Oke tuh uwa. Tatangga anu ceceup ka uwa teh lain hiji lain dua ucu, ampir kabeh di ieu tumaritis. Duh, iya kula. Gara-gara kalakuan akang silaing si Dawala. Na kumaha akang? Nah silaing can apa? Teu acan. Kumaha eta teh? Jadi unggah adat si Dawala teh ucu. Oh kitu wa. Pangih jeung uwa ngabaling. Duh. Ngabalieur. Eueuh hormatna ka uwa teh ucu kitu we. Duh. Ngabaling pangih jeung uwa teh. Ngabalieur we nyawa meureun. Baeut de papangih jeung uwa teh. Tatangga loba nu laporan namun si Dawala geus ngamuk teh kebon teh diawut-awut. Duh, iyo iyo. Teuing kunaon ieu budak jadi kieu ucu? Leres. Tapi parandene kitu ucu genteng-genteng ulah potong. Sae wae. Sanajan begeng ulah dipotong. Uwa muarek nyalahkeun si Dawala sapinuhna. Duh. Tapi uwa rek nempo diri pribadi we meureun uwa jadi bapa teh can sukses ucu. Doh iya sae eta uwa. Sabab lamun hayang ngabogaan anak soleh urang heula nu kudu soleh. Tangtos nya ucu. Semohon meureun uwa teh can bisa jadi bapa ngatik ngadidik nu jadi anak teh ucu can nepi kana hakna. Doh iya rupina. Numawi kitu kawajiban uwa ayeuna pikeun nalek si Dawala naon kahayangna jadi kieu teh. Dah percanta sok kitu ah. Kakang Semar ka dieu geulis bojo bapa. Dah. Hampir-hampir. Hirup ho, kamalina.
timo kalawan cowa. Semah kau nyopan jenengan Kakang Semar. Damadamaeun kaula punyungeun kaula. Kumaha wae sidawala teh Kakang Semar? Urang talek ayeuna mah geus waktuna. Sae, saenggalna wae. Boha meureun teu rido pedah kaula inung sampeuran. Ah, moal aya nepi ka dinya. Sok calukan si Cepot. Yang bulan wae. Sias lagi ingat calukan cu. Mangga sae. Akang. Kang. Bulan. Itu disaur ku bapak Kuping, ku abdi oge. Nyanaha tulen kedot cicing wae atuh. Teungeuna aing ku sidawala aing ditonyok. Urang mah takis atuh. Ditonyok ku heuceuli meneng ngengengan. Piraanan aing nagih 2000. Urut parkir eta oge. Parkir sepeda. Nepi ka ditonyok aing geus sidawala teungeuna, aing anu jadi adi ditonyok ku adi. Campelak eta. Si Gareng nepi ka kaburna. Tokona di baledogan geus sidawala. Si Gareng teh toko kelontong. Aduh. Dagang barabadan. Kadieu jang. Itu Kakang. Cuma apa diterima jang? Kemana sidawala? Nyata duka, paduka kemana sidawala? Kunaon sata mata nepi ka beureum ditonyok. Ditonyok ku saha? Ku sidawala. Geus jang tong ceurik jang. Teu nyeri hate, panjeri hate. Diunghak ku sidawala mah kanjing ditonyok, Pak. Umur-umuran kakara ditonyok ku sidawala. Buat diheureuyan henteu, Pak. Beranan ditagih 2000. Ditagih naon Asia? Urut parkir. Nah, Aisyah tuh. Kunaon jang, Ma? Cuma kepihatur Umi. Nuhun asa jeung sidawalah mana? Duka coba duka kumaha sidawalah, Pa? Kumaha itu bapak teh salah ku bapak teh eueuh tanggung jawabna? Naon sia teh make nyalahkeun aing? Ye, ari bapak make nyalahkeun bapak ye di mana-mana oge pan ku bapana. Ya. Tanggung jawab bapak teh. Wong tua damel wiwitan enom derma lakoni itu. Oh. Eta. Ka mana sidawala? Duka duka ka mana Pak sidawala rada gelo? Rada gelo kumaha? Ngaruksak Pak tatanin. Tangkal sampu dicabutan. Kakareceb. Ulu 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 ulu. Naon maksudna? Lauk dibudah-budahkeun. Gurame teh pindah-pindahkeun ka lapang bola. Bu. Terus diuseupkeun. Barudak keur ngadulang layangan, dikuntingan kerurna. Atuh laleweh barudak teh Pak demo. Bu. Tuloy tangka kalapa di pelitur. Ah, sia mah dileuwihan goblok sia mah. Wanya tangka kalapa ih leres Pak di pelitur. Teu kaop aya meri beak. Kusaha, kusidawala. Marukana teteh. Lain teu kaop aya entog beak. Kusaha, kusidawala. Baru karena terjahat dari sidawala. Kau payarana. Tekau payah hayam bayak. Kusaha. Kusidawala. Ulu. Tekau payah nog bayak. Kusaha. Wabi teme.
tapi si Egy kusida wala lelahan ku abdi bu cekau payarana tului ditawar-tawarkan ke batur dimanehna ongkot bu aduh lewih aneh mah pak naon gardu listrik dihormat dulu itu maka seragam mancip barudak digunukun tului dititah bubar deh cok kebayang teku bapak barudak digunukun tidak balik deh ayah angkot dipegat tului ini temen-temen yang menaik panas angkot urun angkot urun buk-buk silawala jeng tukang angkot ay kamana silawala nyata duka paduka kamana geruan lan gerowan bapaya kutang masuk tong amok kamakan itu bisi setruk leuna naon ye ula ula lain di gerowan kitu teangan hei teangan kitu wei jol ieu aing jadi sentakan ieu jeung gebog teh teuas diampun di Cina mun gebogna imah yeuh. Ula. Naon? Teuning. Eta aya eta. Di mana maneh da wala? Ieu di kolong. Hey. Di teoh. Keur naon sih di kolong? Keur neangan duit receh. Gede cik bapak, bapak naon titah ka kolong? Coba itu. Tuh pak kadangku pak bapak dititah ka kolong nyangka entong ke bapak nah ada sida wala mah teu nyebut entong mun cek abdi teh babatok sia dawala barang ngadangu ramana bingas sakalangkung ieu dawala margi ieu waktos anu diantos-antos ti bareto di daguan ti baheula di anti-anti ti bihari leres dawala nyata palai ditanya kui Semar Badranaya waktu na aing ayeuna nya sok akang kitu balaka ayeuna ya maka pihatur kahunyum panjenengan bapak mugia katampi kalayan kabingahan pak ditarima aja kunaon silaik deh kek sekedap tekantun atukak mak nyangakan Sema ditarima dawala mak tadi kakuping ku dawala kiki ante bisi mak cena inung sampuran demi Allah demi Rasulullah mante ma parantos diaku inung rahir batin ku jisim abdi ma kunaon atuh dawala geus sagedap ma sagedap kunaon sia teh cicing ah tah yang ngobrol jeung nu kieu aing tuh pak kana kitu kalajeng teh pak si dawala mangandung kitu cicing jang lain level naon sumerong lamun hayang dihormat kunu jadi adi ge hormat ku lanceuk dengekeun ku sia moal aya lanceuk lamun eueuh adi sarua moal aya adi lamun eueuh lanceuk ajenan aing ge ngajenan ka batur teh sarua jeung ngadenan ka diri pribadi ngajenan ka diri pribadi sarua jeung ngajenan ka batur mikir bro cilik ajenan cilik Indonesia teh pira 2000 lain urusan pira 2000 cik nagih teh ulah hareupeun batur atuh da aib legede leutik oge atuh nagih hareupeun anu rapat era aing teh lurah keur rapat kenaon sia nagih ka aing leuhung lamun gede da 2000 jeung make sound system di masjid diumumkeun
si Dawala buka hutang 2000 rek teh ambek kumaha aing. Jang atos. Sok bayangkeun ku bapa. Biasana mah dina masjid teh pengumuman teh aya nu maot, ieu mah aya hutang abdi. Palawargi sadayana, upami aya si Dawala bejakeun 2000 bayar, kabayang teh ku bapa. Nah, daing mah teu mah da heueuh. Lain urusan heueuh, make etika segala rupa oge atuh. Leuwih ti debt collector sih teh. Pencemaran nama baik, bro. Bae-bae ieu di pamrong wae, ba. Ngejang. Sia ku aing cah. Sok rek naon? Lamun teu hareupeun bapa ku aing dicitak sia ku aing. Tadi geus dicitak ku aing jemplek ni. Ari beulaan ku sia. Duh, lebih ka teu asdas teuing alo bapa.
semar semar ya winangung semar kuncum dan kuning alam siti bentar kang puputre iya kang puputre kusilai sanajan dina wangunan kata-kata cek sinen oge cek saderek alok neme ulah waka suka seri lamun can pangih jeng jati diri anu aya patula jeng patalina jeng kajadian silaing tah silaing te aina keur kalengitan jati diri jati kasilih ku junti nu nya di lain-lain nu lain di nya-nya oorayan di baleuli datang orayanyaan di tenggelan sumuhun dewek muarek nanyakeun atawa masoalkeun kalakuan si laing anu geus-geus da eta mah geus kaliwat moal bisa dibalikan deui ngan dewek salaku bapak ngabogaan kewajiban kanu jadi anak nganapkahan nu jadi anak teh lain ngan saukur materi unggul tapi meureun jeung lahirna lain ngan saukur lahir tapi jeung batina sumuhun hakim geus netepkeun sagarupa kajadian moal jadi tanpa sabab moal aya haseup lamun eueuh seuneu sumuhun tah dewek rek nanyakeun ka si laing naon si laing kasang tukangna jadi kieu ja cobi da jati diri si laing mah lain kieu leungiteun jati diri tah si laing teh naon lamun aya kahayang prek geura nyarita ka dewek lamun kaduga kadada ku dewek meureunan ku dewek dilaksanakeun lamun henteu nya wayahna da kahayaan dewek saperti kieu sok gera ngomong pek pok jeung pra duh sok sok jayang naon ulah palay naon jang hatur sewu nuhun laksa ketika bingahan ka bapa nu parantos masihan kasempetan kasidawala kango ngaguar atanapi ngabeberkeun pamaksadan sidawala naon sidawala jadi kieu sok jayang naon cicing ulah bakal ngomong atuh tuh pada gitu wae kenapa cicing jang cicing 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 sana cicing jolnya jol iya ke aing aing jadi sentakan bawa aing tenak tere hatur nuhun pak naon jang nanging sate acana dawala hapunten tina samudaya kalepatan dawala geningan dawala kiete parantos ngajahetan manah bapak oge me oge tekantun karaka prabu lingih yeyi omo di jalanan sia me heeh jang teu naon pangeran mareka hampura ka eta jelema lamun eta jelema tanpa menang ridho hampura indung jeung bapana bapa ngahapunten kena kasalahan simkuring di hampura jang hatur nuhun emak dihampura jang hatur nuhun aka dihampura moal mun 2000 mah bayar dihampura nah na
naon silawala jadi kieu teh ieu teh aya kasangtukangna pak moal pati-pati kieu upami silawala teh aya maksud jeung tujuan heeh naon ieu silawala kikiaan teh hayang ditara dayang ditaros ku bapak teh ayeuna waktuna anu diantos-antos ti bareto di daguan ti baheula di anti-anti ti bihari ayeuna niti wanci nu mustari ningang mangsa nu utama naon emut keneh kapungkur bapak dah cobi naon dina mangsa urang leleweungan kapungkur jelema can pati loba ieu kajadian teh ribuan taun katukang malahan ratusan ribu tahun katukang urang teh ngobrol teh jaman dinosaurus keur arisan ta eta harita urang pan apruk-aprukan bapak simku si aka kuring jeung si gareng emak mah jauh keneh ta can aya tuluy emut inget keneh sim abdi hari teteh poe rebo jam 10 isuk-isuk dina mang capet sasawen sim kuring sareng bapak dina hanapkeun tangka kalapa si aka didinya belah gigireunana si gareng keur neangan unur-unur tuluy harita bapak kantos sasauran ka sidawala jang wayahna cina ayeuna urang leleweungan hawayahna urang ayeuna apruk-aprukan yang sara mani dangke mah cenah geus dina waktuna si laing teh cara saur bapak bakal menang bagian ti dewek saur bapak kapungkur menang bagian sumuhun bagian naon duka ieu nu ditaroskeun ku jisim abdi menang bagian cenah bapa maneh teh jang sabab naon lamun maneh hayang apal cenah bapak teh lain urang dunya saur bapak kapungkur orang mana ada belak pan bapak kapungkur sasauran yen bapak teh lain urang dunya yen bapak teh urang sawarga maniloka malahan cenah lamun maneh hayang apa nu saenyana sawarga maniloka teh nu bapak kapungkur bapak sasauran kitu lah tong dipercaya ada belak wadul sawarga nu bapak sawarga nu bapak menya beas nganyu cek kuring cicing gerak cicing akang mah sini tanyok deh ku aing eh kalau apal tak angka sana si lain bakal menang bagian tak tika pungkur nepi ka ayeuna didaguan ku sidawala mana buktina geus bosen pak sidawala teh jadi jelema sarat-sarat teh bosen dihina wae dihina wae sidawala teh ku jelema beunghar teh ku jelema nu lain teh da gening mah ayeuna mah jelema teh ngahargaan ka batur teh di mana ngange mersi kakara dihargaan di mana ngange mobil kakara dihormat di mana ngange motor alus kakara dihormat mode sidawala kieu menyeker boro-boro dihormat nanya ge henteu kadang-kadang cumiduh datang sidawala nuludin kieu teh ngineur teuing jang anak mah cicing mah cicing mah cicing mah cicing anjir si dawala ngagugat euy wah kang ieu si teh hayang warisan goblok geuraanan entong tilu si teh nu hiji pecersian nu uhuluan geu nu hayang loteng tah sim kuring teh bade naroskeun ieu teh leres bapa teh urang sawarga bade naros teh sakitu-kituna bapak nah bener teh sawarga teh nu bapak dah sejenak we cik waat walan sakitu sumuhun tunggu masep biasa we itulah si edan jung ungut-ungutan gumasep Hug. Lamun si laing hayang apa bener sawarga teh nu dewek. Duh. Sawarga nu bapa. Heeh. Gening pan ayeuna teh di rajaan kusah. Tah, dengekeun si laing teh ulah wakanya wan.
sawarga teh nu dewek. Ngan dewek boga tugas turun ka ieu marcapada, sawarga teh dititipkeun ka adi dewek. Saha dewek teh boga dulur teh opat. Hiji-hiji Ransa Santos maot. Kadua teh dewek. Baheula mah di sawarga ngaran aing geus Sang Hyang Ismaya. Dah, ieu. Katilu Mang Silaing si Togog. Sang Hyang Antaga. Nu kaopat teh Sang Hyang Manikmaya nyata Batara Guru Otipati Jagatnata Raja Triloka. Tah dititipkeun ku aing. Ka Otipati eta sawarga teh da aing boga tugas di dieu jeung si Togog. Da eta. Dititipkeun ku aing ka Otipati. Tah jadi anu ngarajaan sawarga teh ayeuna teh Otipati Jagatnata Raja Triloka. Da. Ieu. Raja Triloka heeh. Ay hartosna tri teh tilu. Tilu. Ari loka, loka teh opat. Ti jemel ge. Jigana keur bijil isuk teh tilu opat. Kudu dirumus. Ilmu ayeuna geus rupa-rupa deui make jeung usum nomer deui. Ulah nomer-nomeran bisi tewak ku komandan intel. Ini nampu mau pistol. Jadi Raja Triloka ari tri teh tilu. Ari loka teh alam. Jadi Mang Silaing teh ngawakilan dewek atau diberek bere kakawasaan ku dewek dipilih nyaeta jadi Raja Triloka tri tilu loka alam naon alam wae naon wae alam nu tilu teh sobi naon hiji alam sawarga kadua alam madyapada atawa alam kajinan katilu opat ieu dak siang jadi opat atuh. Yeah, mun teu kitu dalangna we salah eta mah. Katilu alam marcapada ieu alam dunya. Oh, jadi alam dunya teh aya di bawah pimpinan Otipati, heuh. Upami leres ieu alam marcapada di bawah pimpinan Otipati, moal pamang jisim abdi. Widian jisim abdi bade angkat ka sawarga Maniloka. Uluh, si eta. Bener gelona teh. Dedengian sere ka sawarga sumuhun dek naon kumaha abdi we montong polontong tong boro ka sawarga ka Cipari linglung sih teh sakan di dunya kene di jalaksana teh sih teh ngadun ka kencan yang tadi ka Cipari maka ka tuhu. Jadi silain teh bade ka sawarga Widian Bapak Sidawala bade ka sawarga. Ai. Nanaonan sih teh? Ye nyoyong naroskeun na abdi mah. Aya patarosan ka Hyang Otipati lamun laras Otipati Raja Triloka bade naroskeun ka Batara Guru. Heuh naon? Kumaha abdi? Montong sia. Sia ka sawarga aing beleguk nu erana. Mama ka jeung isin. Emangna ka sawarga disarwakeun jeung ka WC? Yeuh, ka sawarga teh aya aturanana deuleuh. Ai. Babatok sia. Udah asup ka Indomaret atuh. Disarwakeun ka supermarket sia teh. Nya. Baru kana sakola TK mun sawarga teh. Maka jeung aturan pan kuring teh putra bapa teh nu bogana makanya make aturan ai sia apan sarua kuringnya boga hak ka sawarga lain urusan hakna tapi sia kaitu aya aturanana lain urusan aing bapa sia dah tunggu gorowokan lah bisi setruk di Gandeng ieu teh geus subuh batur mah sarare. Ah,
Widian ya bapak. Iya, dengekin ku silain. Sanajan sia anak aing datang ke sawarga tanpa aya aturan, ya urang sawarga teh para dewa telin hiji dua 4444 lobana. Dah. Kemar nyir. Nah, dasar wa kuring ge dewa. Dewa naon? Dewa la. Adeh. Dewa sauteun. Pikir-pikir heeh mun teu. Kaduhung teu ngaran dewa la aing teh baheula. Mana ge dewa, naon teh wadul. Teu nyari. Kabatur mah kitu sih mana. Sarua sila teh bakal init ka sawarga teh, bakal ditalek ku sawarga lamun teu beunang sia digebruskeun kana kawasan radi buka. Hariwang ai. Oh, jadi bapak teh hariwang. Heeh. Gableg naon sia ka sawarga? Cing. Ulan, sia ka sawarga gableg naon? Ga bakal naon kaitu. Oh, bapak teh hariwang. Sia teh anak aing. Ya heeh, hariwang. Lamun abi nu ka sawarga kumaha sia we? Teu ada aing mah teh hariwang. Berarti aing anak tere nya ulah. Cili anak tere na teh aing. Sia dikulub aing. Upami bapa hariwang sidawala angkat ka sawarga, amios ka sawarga, ieu mah supados regreg ya bapa. Naon? Gableg naon sia? Sakieu we teh abdi mah, tapi bapa entong reuwas. Naon sia naon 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 gableg naon ulah reuwas bapanya heu naon sakieu teh supados regreg heu naon moal reuwas moal tonggo gorowokan atuh biasa we lemah lembut bapa teh tos sepu bisi loba kotome anu hubunganna tome jeung datadatan naon gableg naon sakieu teh abdi mah abdi gaduh naon heu tengah gaduh-gaduh ngan abdi mah ieu we oleh anu teh babak lantai heu naon leuleus pak. Ayana. Wah, marbat randayang ngadak-ngadak leus ka ayana. Bapak teuing, Kakang Semar. Duh, kunaon? Kunaon dawala bapa maneh kunaon? Anjir. Buset, Kakang, itu. Pak, Jang. Kunaon? Leuleus, Jang. Leles dewek yang wadul eta tara aiteun tara percayaan sinetron aing nyaho lah api-api aing nyaho modus supaya si dawala dipikasian ku aing eueuh calling calling aing nya udang genut sateu ka bapa teh kumaha ya bapa tukang bohong kieu aing nyaan yang leles ya wadul nu kieu patut pisah kitu weh jeung aing saya nyaho leles kitu mah. Bunda-bunda teh bangunlah.